Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bittaqwa wa nahana nittiba'il hawa wa amalil fahsya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi la yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina ahlas sidqi wal wafa. Amma ba'du. Faya ayuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Al-ayah. Alhamdulillah wa syukurillah urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana dina danget ieu urang parantos dipasihan deui mangpirang-pirang kanikmatan salah sawiosna kanikmatan anu ku urang saat ayeuna nuju diraoskeun nikmat sehat, nikmat tenang, nikmat hidayah kangge ngalangkahkeun sampean urang karena ieu ayeuna majlis ta'lim. Mudah-mudahan sanes kanten kanikmatan-kanikmatan anu dipaparinkeun kumantena Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Urang ayeuna tiasa kangge nyukuranana kaenakana eta pirang-pirang kanikmatan. Bahkan kadang-kadang ku seueur-seueurna kanikmatan-kanikmatan anu dipaparinkeun ku anjeuna ka urang sadayana seakan-akan urang ngaraoskeun ayeuna teu gaduh nikmat. Ku ayeuna seueur-seueurna jeung ku ayeuna Rahman jeung Rahimna Allah Subhanahu wa taala. Karaos we eta kanikmatan-kanikmatan anu dipaparinkeun ku anjeuna ka urang sadayana. Di mana eta ayeuna kanikmatan-kanikmatan tos dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Sehat digentos ayeuna ku teu damang geuningan raosna sehat teh kitu keur sehat mah kadang-kadang urang ayeuna sok ayeuna teu eling ayeuna urang teu emut kadat anu masihan kana kasehatan nya kitu keneh ayeuna dina mang rupa-rupa kas ayeuna kanikmatan-kanikmatan anu dipaparinkeun ku anjeuna aman tentram tiasa kaditu kadieu bisa ningali ayeuna taman alun-alun anyar kadang-kadang mah eta teh nikmat aman dalamun ayeuna teu dibarengan ayeuna ku kaamanan teu dibarengan ku katentraman mal bisa ayeuna urang ngalaksanakeun samodel kitu ngan urang sok ayeuna lupa sok ayeuna urang poho eta teh ayeuna kadang-kadang casa-caannya seakan-akan teu aya nu ngatur padahal sagala rupi anu ayeuna ku urang karaos saat ayeuna eta teh ayeuna aya nu ngaturna
tanpa ayeuna aya pengaturan dat anu ayeuna sagala ngatur ka urang sadayana, mustahil urang ayeuna tiasa ngalaksanakeun aktivitas-aktivitas. Mudah-mudahan kanikmatan-kanikmatan anu dipaparinkeun ku anjeuna Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana sing teras-teras ayeuna aya dina eta ayeuna urang kanikmatan, oge urang ayeuna sing dijantenkeun jalmi anu teu kufur kana nikmat. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Salawat sinareng salamugia salalamina dilimpah curahkeun ka habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluargina, para sahabat-sahabatna, para tabiin-tabiina, para ayeuna ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, tubdugi ka urang sadayana sampai ayeuna-ayeuna oge ayeuna ka generasi-generasi katurunan-katurunan ayeuna urang sadayana. Mudah-mudahan marantena ayeuna tetep ayeuna pageuh ayeuna nyepeng kana sunah-sunah anu dilaksanakeun kumantena. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Oge ayeuna urang sadayana mudah-mudahan ayeuna kagiatan samodel kieu ayeuna lain hukul ayeuna dilaksanakeun dilakukeun ku urang sadayana, tapi teras ngaregenerasi, teras tumeras ayeuna ti pirang-pirang katurunan-katurunan urang sadayana teu potong di tengah jalan, tapi leres-leres ayeuna manjang, malahan ayeuna terus-terusan leuwih ayeuna manjang leuwih majeng dina ayeuna kagiatan-kagiatan keagamaan ieu. Mudah-mudahan urang sadayana sing dipaparinan ku anjeuna sapatil udma diyaumil jaja. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Sate acan panginten urang kana bahasan mangga urang ayeuna nyuhunkeun heula ka Allah Subhanahu wa taala, ayeuna terutami ayeuna urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala khususna panginten kanu tos ngawakapkeun ieu patempatan anu ku urang selalu ayeuna ngalaksanakeun ieu pangaosan. Mudah-mudahan kumarantena pala almarhumun almarhumat sing karaos tina ayeuna eta ieu ganjaran ayeuna ngawakapkeun ieu patempatan urang sadayana nya kitu keneh anu ayeuna kaamanahanana selalu konsisten urang istiqomah ngaayeuna ngamangfaatkeun ieu patempatan. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu'anu. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum. Oge panginten urang sadayana ayeuna para ayeuna mutolib atawa ayeuna jalmi-jalmi ayeuna anu nuju nyuprih ilmu ayeuna ku jalan dina ieu pangaosan majelis talim. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dipasihan tambih-tambih tina kaelmuanana oge ayeuna soson-soson jeung tambih-tambih dina pengamalan kana kaelmuanana. Oge ayeuna para putra-putri urang sadayana anu marantena ayeuna nuju nyiar ilmu anu jadi harapan urang sadayana hoyong jaranten anu saroleh sehingga ayeuna ku urang dicontoan eta ayeuna para ayeuna katurunan urang kumargi urang ayeuna hayang janten putra anu saleh urang contoan ku urang sadayana niatan. Mudah-mudahan urang oge ayeuna sing janten toladan keur marantena jadi jalmi-jalmi orang tua anu saroleh. Satrasna panginten pakasaban-pakasaban urang sadayana rek ti mana wae ayeuna sumberna eta pakasaban. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dipasihan kabarokahan kahalalan ayeuna tiasa menutupi kana kapriyogian-kapriyogian urang keur hirup di alam dunya ieu oge ayeuna ayeuna tiasa nganafakahan kana nafakoh anu wajib keur urang sadayana pikeun jalmi-jalmi anu dinafakahan. Oge satrasna panginten ayeuna urang doakeun ka ibu-ibu ayeuna wargi-wargi urang sadayana anu saat ayeuna
nuju aina kakandungan nuju haramil. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dina ayeuna raraga waktos nuju hamil ieu tingawitan hamil dugikeun ka engke ayeuna waktosna sing aya dina pasihan kasehatan, pasihan kalancaran, pasihan kajagjagan boh ayeuna anu ngandungna atanapi anu dikandungna. Mudah-mudahan dina waktosna ayeuna sing aya dina kalancaran anu dibabarkeunana sing ayeuna dijantenkeun jalmi ayeuna putra putri anu soleh solehah di antawisna di dia aya diserat kahiji nyaeta Ibu Asih, kadua Ibu Ratih, katilu Ibu Hani, kaopat Ibu Dewi Alawiyah, kalima Ibu Ansoriyah Ajijah, teras deui Ibu Ajeng Febri, Ibu Dini, Ibu Nunui, Ibu Yayat, Ibu Mira, Ibu Yuli, Ibu Ika. Namihan hapuntenna panginten pun anak saurna nemeteh kamari ngabewarakeun nuju ayeuna ka kandungan. Mudah-mudahan ayeuna boh anu diserat ieu boh anu teu kaserat anu ku urang ayeuna kaketahui atanapi nu aku urang teu diketahui. Mudah-mudahan cak mun anya kitu keneh atuh panginten anu sakinten kintena ayeuna haroyong katurunan-katurunan dina ayeuna urang raraga hoyong ayeuna neraskeun tina ayeuna akidah urang tina amaliah urang dina ayeuna syariah urang sadaya. Mudah-mudahan marantena anu teu saat ayeuna teu acan oge ayeuna dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala sing engal ayeuna dipaparinan anu ayeuna. Mudah-mudahan marantenas di antawisna nyaeta casaurna putra putrina Ibu Haji Mamah. Mudah-mudahan mantena ayeuna sing engal dipaparinan ayeuna katurunan. Bibarkati umil Quran surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiba. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma adhibil basa rabbana si ishfi anta syafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Alhamdulillah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Atih buta. Oh gitu. Urang khususkeun ieu ayeuna Al-Fatihah oge ayeuna doa urang sadayana. Mudah-mudahan saurna putrana Bi Ooh nyaeta Nyi Ratih dina saat ayeuna nuju ayeuna di bidan. Mudah-mudahan dina ayeuna anjeuna bade ngababarkeun ieu sing aya dina kalancaran, salamet nu ngababarkeun, salamet nu dibabarkeun keluargina oge ayeuna sadayana sing dipasihan katenangan katawakalan ka Allah Subhanahu wa taala. Bibarkati umil Quran surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga urang teraskeun kana hancak bilih ayeuna waktosna teu nyekapan. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaeta ayeuna tentang iman ka malaikat. Masalatun ieu hiji permasalahan. Ieu hiji pertanyaan, idza qilalaka, di mana dicaritakeun laka ka anjeun. Wa kaifatu minu bil malaikati, kumaha anjeun percayana ka para malaikat Allah. Pajawabu, maka ari jawabna tina mas eta masalah. Innal malaikata saestuna para malaikat. Innal malaikata saestuna ari para malaikat. Asnapun rupa-rupa. Pirang-pirang asnap. Paminhum tina sawarehna malaikat. Hamlatul arsy, malaikat anu ngajaga aras. Hamlatul arsy, malaikat anu nanggeui aras, ngajaga aras. Wa minhum tina sawarehna para malaikat. Hafuna, malaikat anu ngariung aras. Hafuna, malaikat anu ngariung aras. Wa minhum tina sapalihna malaikat. Karubiyuna, malaikat karubiyun. Ruhaniyuna, malaikat bangsa roh. Ruhaniyuna, malaikat bangsa ruh. Wa minhum tina sawarehna malaikat karubiyuna, malaikat karubiyun. Karubiyuna, malaikat karubiyun. Wahum alladzina haulal arsy, nyaeta malaikat-malaikat anu sok anu aya di sekelilingna aras. Tawaf, tengah tawapan aras. Wa minhum tina sawarehna malaikat saparotun, malaikat tukang ngahubungkeun. Saparotun, malaikat tukang jalan-jalan. Sapar tangka itu kadieu. Ai Jibrilu kayaning saperti malaikat Jibril. Wa Mikailu sareng malaikat Mikail. Wa Israfilu sareng malaikat Israfil. Wa Azrailu oge malaikat Izrail.
Wa minhum tinasawarehna malaikat hapadotun, malaikat tukang ngajaga, tukang ngaraksa. Wa minhum tinasawarehna malaikat katabatun, malaikat tukang ayeuna nuliskeun amal. Kiromal katibin teh. Wa minhum tina sawarehna malaikat katabatun, maraikot kiromal katibin. Ata nabi malaikat rokib atid. Wa kulluhum arisadayana malaikat, wa kulluhum ari eta sadayana malaikat makhlukuna, makhluk Gusti Allah. Atanapi diciptakeun ku Gusti Allah. Abidullahi anu janten hamba na Gusti Allah. La yusofuna, teu disipatan, teu dicirian malaikat. La yusofuna, teu disipatan, teu dicirian malaikat. Bidzukuratin kukalalakian, bidzukuratin kukalalakian, wala biunusatin jeung ku kaawewean. Walaisa jeung teu aya lahum pikeun malaikat, walaisa jeung teu aya lahum pikeun malaikat sahwatun, sahwat, sahwatun birahi. Wala nafsun, teu ngagaduhan hawa nafsu. Wala abun, teu ngagaduhan aina rama. Wala abun, teu ngagaduhan rama. Wala umun, jeung teu ngagaduhan ibu. Wala yashrobuna, tara ngalaleut itu malaikat. Wala yashrobuna, tara ngalaleut itu para malaikat. Wala yakuluna, jeung tara ayeuna taruang itu para malaikat. Wala ya'suna, jeung tara maksiat itu malaikat. Wala ya'suna, jeung tara maksiat, tara doraka itu malaikat. Kasaha Allaha ka Allah. Ma kana perkara amaro anu marentahkeun Allah hum ka eta para malaikat. Wala ya'sunallaha, jeung tara ayeuna maraksiat mara malaikat ka Gusti Allah. Ma kana perkara amaro anu marentahkeun Allah hum ka eta para malaikat. Wa yaf'aluna, jeung ngajalankeun malaikat. Wa yaf'aluna, jeung ngalaksanakeun malaikat. Ma kana perkara yuk maruna anu marentahkeun Allah ka aranjeuna. Wa mahabbatuhum, ari mika cinta ka para malaikat. Wa mahabbatuhum, jeung ari urang mahabbah mika cinta ka para malaikat. Sartul imani,
eta janten syaratna iman. Wa kufruhum wa bugduhum ari urange wa ka malaikat kufrun eta ayeuna janten kufur. Tos. Janten ayeuna dina saat ayeuna urang ngabahas nyaeta iman nomor katilu nyaeta iman ka para malaikat. Nu kahiji iman ka Gusti Allah atos, iman ka ayeuna ayeuna iman ka Allah, iman ayeuna ka Gusti Allah atos, teras iman ayeuna urang ka para malaikat anu nomor kaduanya. Kaduanya eta iman ka malaikat Gusti Allah. Ari malaikat teh nya eta ayeuna makhlukuna ayeuna sami ciptaan ayeuna Gusti Allah. Jadi al ayeuna al malaikat teh malaikat nya eta ciptaan Gusti Allah tina cahaya anu sifatna ayeuna tara maksiat ka Gusti Allah jeung ayeuna aranjeuna ngajalankeun ngalaksanakeun ayeuna kana eta parentah. Jadi ayeuna para malaikat teh nya eta ayeuna khalaqahu min nurin la yasunallaha ma wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikate nyata jismun latifatun khalaqahu min nurin la yasunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jismun hiji jisim latifatun anu halus. Khalaqahu anu diciptakeunana min nurin tina cahaya anu sifatna la yasunallaha tara maksiat ka Gusti Allah ma amarohum kana naon-naon anu diperintahkeunana wa yaf'aluna ma yu'marun jeung ayeuna araikat ayeuna ngajalan ajeuna wa yaf'aluna ma yu'marun jeung ngajalankeun kana naon-naon anu diparentahkeun ku Allah ka malaikat. Tadina nalika Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun eta malaikat tangtos ayeuna eta Gusti Allah teu kapaksa. Teu aya istilahna keur Gusti Allah ayeuna kudu nyieun malaikat, kudu nyieun ayeuna rasul, kudu nyieun manusia saperti urang sadayana. Tapi eta mah ayeuna geus ayeuna memang Gusti Allah berkehendak ayeuna kana ngalaksanakeun anu samodel kitu. Da ayeuna nyiptakeunana Allah ka malaikat, nyiptakeunana Allah ka jin, nyiptakeunana Allah ka manusia teu wajib keur Allah Subhanahu wa taala. Kumargi ayeuna Allah Subhanahu wa taala kasipatan nya eta fi'lu kulli mumkinin autarkuhu rek anjeuna ayeuna ayeuna karep kana ngadamel atawa teu karep kana ngadamel kumaha ayeuna kahoyong anjeuna nya kitu keneh ayeuna dina nalika nyiptakeunana Allah Subhanahu wa taala ka malaikat ayeuna atawa ayeuna ka jelema atawa ayeuna ka jin jeung samanusa jeung sanes-sanes kanten tina makhluk-makhluk ciptaan anjeuna teu aya istilah ayeuna wajib keur anjeuna pikeun nyiptakeun eta makhluk-makhluk. Da Gusti Allah mah rek diibadahan, rek teu diibadahan, rek dimaksiatan, rek ditoatan
ku urang sebagai ayeuna ciptaan anjeuna teu matak namahan ayeuna urang padah taat kana kakawasaan anjeuna. Urang rek basangkal, rek maksiat, rek ayeuna nulang nongong ka anjeuna oge teu matak, jadi ayeuna ngurangan kana kasampurnaan ayeuna tina dat anjeuna. Jadi Gusti Allah mah ayeuna keur ayeuna ka urang ka manusa ayeuna insaa fal yu'min wa insaa fal yakfur. Rek iman, rek teu iman, rek kupur jeung sanes kantenna ayeuna terserah diri urang. Da ku urang disampurna keur ku Allah Subhanahu wa taala, urang geus disampurnakeun ciptaanana teh nya eta ku akal jeung ayeuna pikiran anu sehat. Jadi eta mah urang keur ayeuna rek lamun teh mah nolang naon? Nulang ayeuna ulang-ulang tonggong ka Gusti arek ayeuna taat rek maksiat ayeuna ka Allah Subhanahu wa taala teu matak ayeuna jadi mangaruhan jeung ayeuna namahan atawa ngurangan kana ayeuna kaagagahan jeung ayeuna kasampurnaan Gusti Allah. Beda deui ayeuna jeung ayeuna makhlukna. Urang makan ayeuna di mana ayeuna urang nyiptakeun hiji barang teh urang mah butuh kana eta barang. Urang ngalaksanakeun kana hiji ayeuna pagawean teh ayeuna butuh urang ku eta pagawean. Tapi Allah Subhanahu wa taala mah ayeuna nyiptakeunana ayeuna sagala ciptaan-ciptaanana ayeuna teu matak ayeuna janten ngurangan kana kakawasaan jeung ayeuna namahan kana kakawasaanana di mana urang taat atawa maksiat. Nah atuh cenah ayeuna aya ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tah eta teh ayeuna lain keur Allah. Tapi keur urang anu diciptakeun boh jin atawa manusia ayeuna supaya ngahambakeun diri ka mantenna anu epekna ka dituna teh nya eta keur diri urang keneh, diri urang keneh. Jadi Allah mah rek diibadahan, rek teu diibadahan, anjeuna mah ayeuna teu baeuna matak jadi ngurangan atawa nambahan kana kaagungan jeung ayeuna kasampurnaan mantenna. Tah ieu ge ayeuna dina keur nyiptakeun Allah Subhanahu wa taala ka malaikat, malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala lain teu mampueun Allah Subhanahu wa taala nurunkeun wahyu ka para nabina. Ayeuna teu ku perantaraan teh mah ayeuna malaikat Jibril Allah mah kawasaeun. Pikeun ayeuna nganyampeikeun kana kakawasaan-kakawasaan ayeuna pikeun nyampeikeun wahyu ka umatna. Lin teu kawasaeun ayeuna Gusti Allah ayeuna nyabut nyawana ayeuna para ayeuna manusia jin jeung makhluk-makhluk anu sanesna terus ayeuna nyiptakeun Allah ka malaikat ayeuna Izrail. Lin teu ayeuna teu mampuun ayeuna Gusti Allah keur nalingakeun ayeuna amal-amal seorang ayeuna hamba terus Allah nyiptakeun ayeuna malaikat Raqib jeung Atid. Eta mah ayeuna hak ayeuna prerogatif Allah Subhanahu wa taala da ayeuna tanpa ayeuna da Gusti Allah mah teu butuhkeun ayeuna ka makhluk-makhlukna anu diciptakeun kumantenna. Tah ieu beda deui matak ayeuna keur urang jeung Allah Subhanahu wa taala mah mukhalafatu lil hawadisi. Gusti Allah mah ngabedaan jeung ayeuna urang sadayana anu sifat urang mah nyaeta di antarwisna teh ayeuna katibaan ku sifat anyar. Ta Allah Subhanahu wa taala dina ayeuna nyiptakeun malaikat-malaikatna atanapi makhluk-makhluk anu sanesna bukan berarti bahwa Allah Subhanahu wa taala butuhkeun ka jin, butuhkeun ka malaikat, butuhkeun ka manusia pikeun ayeuna diibadahan ku eta
ciptaan-ciptaanana. Jadi Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun ka urang sadayana sebagai ayeuna manusia, walaupun ayeuna aya ayat ayeuna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yen eta ayeuna efek dampak ibadahna eta nu diciptakeun ku mantena sanes kangge ayeuna nambahan kana kakawasaan jeung kana kaagungan mantena, tapi efek jeung dampakna teh akibatna teh nya eta keur diri urang. Hayang memerenan urang salamet di dunia, salamet di akhirat. Pek da ayeuna eta mah ayeuna aya pilihan ku ayeuna keur urang sadayana ayeuna nu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala mangga ayeuna melalui ku kasampurnaan akal pikiran urang sadayana. Da ieu ayeuna jadi malaikat Allah Subhanahu wa taala anu perlu ku urang ayeuna diimankeun teh lain ngan saukur malaikat anu wajib diketahuinya eta ayeuna aya 10, tapi ayeuna seueur malaikat-malaikat anu ayeuna diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala aya ayeuna malaikat tukang ayeuna ngajaga arasy. Jadi arasy teh nya eta sami ciptaan Allah Subhanahu wa taala sapertoskeun bumi jeung langit, ngan kadang ayeuna eta arasy mah ayeuna dina ayeuna metafisikna teu saayeuna teu katingali jeung teu karasa sapertoskeun urang ayeuna ningali bumi, langit jeung ciptaan-ciptaan anu sanesna. Jadi sok sanaos ayeuna innallaha 'alal arsistawa dina Al-Qur'an, innallaha saestuna Gusti Allah 'alal arsi di atas ayeuna aras, istawa anegleng Gusti Allah. Lamun ayeuna dihartian secara ayeuna letterlek menurut eta istawa. Ngan ayeuna urang sadayana ayeuna dina ngamaknaan eta ayat-ayat mutasyabihat, ayat-ayat anu ayeuna rahasia, beda deui jeung ayat-ayat muhkamat anu jelas. Ta eta teh ayeuna lamun teh ama ayeuna urang rek ngahartian yadullahi pauko awedihim innallaha 'alal arsistawa, yen ayeuna leungeun Allah ayeuna saluhureun leungeun-leungeun maraneh, yen Gusti Allah anegleng ayeuna di atas aras. Eta teh ayeuna disebatkeuna teh ayat-ayat mutasyabihat. Tah urang pikeun ngamanaan eta ayat-ayat anu mutasyabihat, urang teh ayeuna lamun teh ama ayeuna yadun teh dinya teh leungeun, ngan di ayeuna dimaknahan yadun teh kakawasaan. Lamun istawa didinya teh anegleng teh nyaeta Allah ayeuna ngajaga jeung ayeuna nguasai kana aras. Lamun arek dimanaan yadun leungeun pek wae, ngan ayeuna kudu dihubungkeun jeung ayeuna sifat muholapatu lil hawadisi. Leungeun ayeuna Allah ayeuna lain anu leungeun sapertoskeun leungeun-leungeun anu diciptakeun ku anjeuna dina ciptaan-ciptaan anu ngagaduhan leungeun. Ai leungeun ayeuna ciptaan Gusti Allah mah pakinten terdiri tina ayeuna daging, tulang, kulit, darah jeung sanes kantenna, tapi ayeuna tangana Allah mah anu muholapatu lil hawadisi. Nu kumaha atuh? Duka. Teterang urang teh ayeuna da urang ulang geus dipa ayeuna diparentahkeun ku amkumantena tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi dzatillah. Pek palikiran naon-naon anu diciptakeun ku mantena ciptaan-ciptaan mantena, ngan poma
aranjeun ulah ayeuna mikir-mikir kana ayeuna bentukna ayeuna dat Allah Subhanahu wa taala. Jadi keur urang sadayana lamun téma ayeuna urang ningali dina Al-Qur'an ayeuna ayat-ayat mutasyabihat eta teh ayeuna ku urang maknana teh matat ayeuna majaji. Mana ayeuna anu kiasan yadun ayeuna di hartian takawasaan lain leungeun istawa ayeuna di ayeuna di maknaan ayeuna nya eta nguasai atawa ayeuna rabbul arsyil adim Gusti Allah teh anu ayeuna mangeran kana arasy anu maha agung. Lamun urang rek ngamanaan secara lugawi na urang kudu ayeuna ngahubungkeun eta makna lugawi yadun leungeun istawa anegleng urang ayeuna hubungkeun jeung sifatna Allah nomor katilu mukhalafatu lil hawadisi. Allah Subhanahu wa taala leungeuna lamun téma gaduh panangan anu eta panangan teh lain sapertoskeun panangan urang sadayana. Lamun rek ngamaknaan ayeuna istawa anegleng di aras lain sapertoskeun ayeuna urang anegleng na makhluk ucang ange ayeuna dina korsi goyang. Tapi ayeuna eta teh ayeuna makna-makna majaji atawa ayeuna makna-makna kiasan. Lamun ayeuna ayeuna nyakeun kumaha atuh da urang ayeuna geus ayeuna di ayeuna diponis ulah ayeuna urang make mikiran-mikiran dat Gusti Allah. Jadi eta we keur urang sadayana tah ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala dina keur nyiptakeun malaikat eta teh bukan berarti bahwa Allah butuhkeun ka malaikat pikeun ayeuna ngabantuan nyabut nyawa. Allah butuhkeun ka malaikat pikeun nyampaikeun wahyu. Allah butuhkeun ka malaikat pikeun ayeuna nuliskeun amal hade jeung amal goreng. Lamun téma Allah Subhanahu wa taala ayeuna butuhkeun ka makhluk kan berarti ayeuna Allah Subhanahu wa taala teh teu kasipatan ku sifat ayeuna kudrot jeung irodat ayeuna kawasa jeung ayeuna irodat ngersakeun anjeuna kana satiap kekersaanana anu diciptakeun kumantena rek naon bae anu diciptakeun kumantena. Tah ieu keur urang sadayana dina ayeuna akidah dina kaimanan mah ayeuna benten sareng ayeuna urang dina ibadah fikih atawa ayeuna ba ibadah ubudiah. Cek istilah kapungkur mah ayeuna ajengan-ajengan dina tauhid mah euy cenah urang terus ayeuna ngaji teh luhur-luhur teuing ayeuna teu meunang ayeuna terus bisi ayeuna urang ayeuna jadi ticatrok. Lamun ayeuna urang dina teuleum teh lamun ilmu tauhid mah ulah ayeuna urang deet-deet teuing bisi ayeuna urang tauhid kaimanan urang teh katemrak teuing. Mata ayeuna keur urang sadayana mah sebagai ahlus sunnah wal jamaah lamun téma ayeuna diidentitasan ayeuna ku urang bangsa ngaos-ngaos ayeuna téma cukup keur urang anu awam mah kifayatul awam. Lamun ayeuna belah dituna ayeuna kana mantekana johar maknun keun da urang mah linteu hayang ayeuna kana ayeuna nu samodel kitu panginten keur urang mah ayeuna nu sakadarna kamampu jeung kahontal ku alam pikir urang jeung ayeuna ku ayeuna tanaga urang sadayana. Tah ieu dina ayeuna Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun ka malaikat bukan berarti ayeuna Allah Subhanahu wa taala butuhkeun ayeuna ka malaikat pikeun nyabut nyawa, pikeun nuliskeun amal ade, amal goreng, pikeun ayeuna ngajaga neraka surga jeung sanes kantena. Da eta mah ayeuna
ciptaan hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala panginten ayeuna anjeuna ngagaduhan sifat fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu rek ngadamel rek teu ngadamel ka makhluk eta mah ayeuna ciptaan Allah Subhanahu wa taala sapertoskeun ayeuna we kanu can aya ayeuna nu teu acan ayeuna gaduh kala ayeuna katurunan anu ayeuna nuju haramil keneh ta eta teh ayeuna bukan berarti ayeuna Allah butuhun ayeuna ka budak si anu butuhun ayeuna ka bayi si anu eta teh ayeuna memang ciptaan Allah Subhanahu wa taala dina kudrot jeung irodat mantena panginten ayeuna diterapkeun kana ayeuna makhlukna mantena supaya gaduh katurunan supaya ayeuna terus-terusan ayeuna anjeuna ayeuna ibadah eta teh ayeuna ngarupikeun ayeuna keur urang sadayana lain keur Allah Subhanahu wa taala. Da Allah mah rek diibadahan, rek teu diibadahan, rek dimaksiatan, rek ditoatan, rek ayeuna naon wae urang kumasakat isun hirup di alam dunia tematak mangaruhan kana kaagungan jeung kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Sabab Allah Subhanahu wa taala mah ayeuna munazzahun ayeuna an kulli naqsin. Allah mah tos bersih tina ayeuna sifat-sifat kakurangan. Tina ayeuna Allah Subhanahu wa taala geus ayeuna kasipapan ku sifat ayeuna kasampurnaan teu butuhun deui Allah ayeuna ka makhluk makhluk salianti mantena tapi ayeuna ayeuna urang anu ayeuna butuh ayeuna urang perlu ka Allah Subhanahu wa taala melalui ayeuna ku kaimanan ka tauhidan urang sadayana ta ye janten ayeuna urang sadayana en ngimankeun ka para malaikat Allah Subhanahu wa taala yen Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun kana ciptaan-ciptaanna teh aya manusa aya jin aya malaikat kulantaran ayeuna eta ayeuna ciptaan-ciptaan anjeunna teh lain padah butuh jeung padah lain kapaksa kudu ayeuna nyiptakeun da keur anjeunna mah rek nyiptakeun rek teu nyiptakeun sagala rupa oge keur anjeunna mah geus janten kudrot jeung irodatna memang ayeuna geus aya di anjeunna di Allah Subhanahu wa taala. Tadina ayeuna urang ka para malaikat, ayeuna anu wajib dikanyahokeun mah aya ayeuna 10 anu ceuk ahlus sunah wal jamaah mah eta teh perlu ku urang ayeuna diketahuikeun ari nu sanesna mah ayeuna urang teu mengenal kana ayeuna para malaikat salianti ayeuna nu 10 teh eta mah wajib diketahuina ku urang sadayana matak ayeuna ku metode-metode jaman ayeuna pendidikan jaman kiwari kumaha carana supaya eta ayeuna malaikat anu 10 teh napel di katurunan-katurunan urang sadayana boh ku ayeuna melalui nyanyian boh ayeuna ku melalui ayeuna talaran boh melalui metode naon wae supaya eta nyampe ayeuna pengetahuan yen malaikat nu 10 nu wajib diketahui ku ayeuna urang sadayana jeung katurunan-katurunan urang sadayana tetep ayeuna dijadi ayeuna ngalaksanakeun kana eta pengetahuan ka malaikat anu wajib dikanyahokeun. Aya ayeuna Jibril teh acanan Jibril nurunkeun wahyu Mikail ngatur rizki Israfil niup song-song Izrail nyabut nyawa munkar jeung nakir ngajaga lawang kubur rokibatid nuliskeun amal hak
goreng. Malaikat Malik ngajaga lawang neraka. Malaikat Ridwan ngajaga lawang surga. Tak eta teh ayeuna hiji metode anu urang teh baheula mah ayeuna teu nyaho eta. Teu nyaho. Terus diturunkeun. Meureun ai perkembangan mah da terus-terus dinamis, robah jeung robah. Terus aya deui metode anu ayeuna supaya langsung eta ayeuna didikan urang ngarembes ka anak didik urang jeung katurunan urang. Da baheula mah urang teu nyaho ngan saukur. Naon ngucapkeun we batur ngomong kitu ayeuna nurutan teu dimanaan kana ayeuna pikiran jeung otak urang, urang mah asal nguntap. Ngan ayeuna kaanya terus ku urang dididik. Lamun teh mah ku formalna ayeuna SD, SMP, SMA jeung sanes kantena, kakara ku urang ayeuna didinya ditapakuran. Oh, geuningan baheula urang ayeuna naon-naon nu baheula dinadomkeun teh nu ku urang teu kamanaan hartina teh ayeuna mah kaharti sanggeusna ayeuna urang dewasa. Sakur cai bijil ti bumi ti langit, benang dipa ke susu cina jan pahit, kaya ibu henci laut sumur wahangan, hujan buah ciburial jengci hujan. Tuh bari ered-eredan urang eta teu nyaho baheula mah. Tapi eta para kiai, Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, pikeun nanamkeun ayeuna kaelmuanana kanu janten anak didikna jeung ayeuna kanu jadi katurunanana, ku urang ayeuna tarasa dipikir we geus dewasa mah. Oh, sakur cai anu bijil tilak ti bumi ti langit mah nyaeta aya 7 cai teh ayeuna bisa ayeuna dipake susuci. Nah, jan eta neng ngahaja meureunan si ayeuna anu ngarangna para kiai teh supaya ayeuna ku urang dipikaemut. Jeung teu lekang da nya, teu lekang terus we aya di. Tah eta teh ayeuna ngan disaon. Si Tici kolegirang, tah eta diplesetkeun ku jaman ka barudak ayeuna mah geuningan. Takur aing di Tici kolegirang, mawa pacul mawa parang rek tas ti serang. Tah eta teh naon? Jadi ayeuna keur urang sadayana ayeuna ku metode kumaha wae supaya dugina didikan anu jadi kolot urang, nu jadi guru urang, kanu janten katurunan jeung kanu jadi muridna. Soal metode mah eta mah, soal cara mah eta mah ayeuna dinamis, terus berubah jeung berubah. Tapi ayeuna tina ayeuna anu pokona tetep nyaeta urang hayang nanamkeun pengetahuan. Tah ieu keur urang sadayana ayeuna yen para malaikat mah ayeuna tara doraka ka Gusti Allah. Rek doraka kumaha atuh ayeuna ka Gusti Allah para malaikat? Da nu ngajantenkeun ayeuna doraka mah hawa nafsu. Sedengkeun ari malaikat ayeuna teu bede bere ayeuna hawa nafsu. Rek ayeuna kumaha ayeuna setan bisa taat? Da ayeuna taat mah ku jalma anu kadituna boga kaimanan atawa boga akal pikiran. Matak lamun teh mah urang ayeuna bisa ningkatkeun kana derajat malaikat, malahan leuwih ti derajat malaikat bisa jelema. Tapi lamun ayeuna sabalikna, ayeuna urang sebagai manusia leuwih bobrok tibatan setan, leuwih ayeuna naon goreng tibatan setan, eta teh ayeuna balhum adol. Jadi manusia mah bisa ayeuna leuwih mulia ti malaikat, bisa leuwih sasar tibatan ayeuna setan atawa iblis.
Da kumargi urang mah ku Allah Subhanahu wa taala diberena nyaeta ayeuna antara nafsu jeung akal. Di mana ayeuna urang bisa ngalehkeun ayeuna kawa kana hawa nafsu, berarti ayeuna akal kaimanan urang anu meunang. Matak keur urang sebagai manusia mah hayang ayeuna urang mencapai kana tingkat derajat ayeuna malaikat, malahan ayeuna leuwih tina tingkat derajat malaikat, bisa kusabab ayeuna dina ayeuna urang jeung malaikat, malaikat mah manehanna aranjeuna ayeuna dina ayeuna teu maksiat ka Allah Subhanahu wa taala ge kumargi aranjeuna mah teu dipasihan ayeuna hawa nafsu. Sedengkeun ayeuna urang rek sagala ngalaksanakeun kasaean-kasaean anu diwajibkeun kumantenna ka urang sadayana, perlu perjuangan-perjuangan pikeun ngelehkeun ayeuna hawa nafsu. Setan sabalikna manehanana ayeuna jeung geus komitmen anjeuna mah jeung Allah Subhanahu wa taala, jeung geus ngakui yen iblis yen setan mah ayeuna geus jadi musuh anu nyata pikeun ayeuna manusia. Matak terus we ayeuna sabeja aya salagi ayeuna setan ngaayeuna iblis keur ngagoda urang sadayana mah ayeuna terus-terusan salagi ayeuna urang masih keneh ayeuna hirup di alam dunya. Ngan urang ge kadang-kadang ulah ayeuna terus ayeuna dia ayeuna ngel anon ngahelah dasia gara-gara ayeuna iblis itu jadi urang teu jadi kieu, tah ulah kitu di urang oge. Ulah-ulah ayeuna gara-gara sia iblis jadi we urang teh jadi kieu. Ai ka manakeun atuh ayeuna akal urang. Tetep ayeuna logika ayeuna urang ngagunakeun akal urang dina nalika aya godaan ti iblis mah tetep ayeuna urang kudu berusaha ikhtiar kumaha sangkan eta godaan ayeuna jadi ayeuna meunang atawa dielehkeun ayeuna ku urang. Bukan berarti bahwa ayeuna terus urang salah, urang ayeuna maksiat, urang teu ngalaksanakeun kawajiban, terus ayeuna urang jadi nyalahkeun ka iblis. Tetep da urang dipasihan kaimanan jeung dipasihan ayeuna akal anu sehat, pikeun ayeuna ngolah mana anu sakirana pikeun mah ayeuna urang jadi cilaka jeung mana ayeuna anu sakintena bar ayeuna jadi pisalameteun. Jadi ulah dikambing hitamkeun padahal ayeuna urang ayeuna terus teu ngalaksanakeun kana kawajiban-kawajiban, padahal urang ayeuna ti soledad dina kamaksiatan, terus ayeuna nyalahkeun ka iblis gara-gara maneh iblis urang jadi kieu bari usaha henteu. Ayeuna urang salat Isya ayeuna kapoporekeun kaburu ayeuna tunuh kasarean dina deun ka tengah peuting ayeuna aya dipasihan ingat tak itu kan perang dina saat hari tatenya perang ayeuna antara kaimanan urang akal urang jeung ayeuna parentah iblis. Tinggal ayeuna mah kumaha di mana kakanelan ka ayeuna kaimanan urang, ulah lantas terus ayeuna nyalahkeun ayeuna ka iblis padahal ayeuna urang teu ngalaksanakeun kataatan jeung ayeuna teu ninggalkeun maksiat bari urang teu ikhtiar jeung teu usaha. Ngan panginten iblis mah beda ayeuna jeung malaikat, teu aya istilah keur iblis mah, ayeuna setan mah putus asa pikeun ayeuna ngabawa manusia kana jurang ayeuna kahancuran. Teu aya istilah putus asa. Ah bae, ayeuna pada sugan aya ceuk iblis teh aya ngagoda ayeuna ka urang. Terus eleh iblis teh henteu. Contohna we ayeuna nu nyata we urang. Nu nyata lamun téh mah urang geus kabiasaan ayeuna ngadangu ayeuna adan subuh. Terus ayeuna urang keur ngeunah-ngeunah sare. Ana aya dina hate urang teh ah karek ge adan. Keun we atuh. Da ayeuna lila keneh aya komat, aya naon. Dielehkeun eta perasaan kitu teh ku urang. Sok sanajan ayeuna urang tunuh giru ayeuna urang ayeuna hudang. Bukan berarti bahwa iblis terus ayeuna alah geuningan eleh aing teh itu teh tetep ayeuna manehna hudang. Datang teh kacai tiris teh mah aya ngeunah teh mah nyoo ayeuna cai di WC
terus ayeuna sagala rupa ayeuna naon-naon anu ayeuna ceuk iblis pikeun ayeuna ngamalengorkeun tina ayeuna urang rek ibadah diayakeun. Masih keneh ayeuna lamun tema urang ngelehkeun ayeuna sok sandayan tiris sok sanajan hoream tetep ayeuna urang abdas, bukan berarti ayeuna iblis kalah urang menang. Engke ku aing dina salatna kitu keneh dina salat ayeuna urang ngelehkeun keneh ayeuna parentahan iblis ku urang ayeuna teu diikuti, bukan berarti ayeuna urang menang, iblis ayeuna kalah. Dina ayeuna hate urang ditetepkeun we ditanamkeun dina hate urang memang maneh mah ahli ibadah, sifat naon takabur we jadi aya. Eta teh ayeuna diku ayeuna pinterna jeung licikna ayeuna iblis setan ngagoda ka manusa. Ayeuna tunuh dielehkeun, tiris dielehkeun, hoream dielehkeun. Terus ayeuna urang ngalaksanakeun ibadah sapurantina. Ayeuna bisi kade nanamkeun iblis dina hate urang, maneh mah memang ahli ibadah. Sagala rupa ku urang ayeuna tadi dicoba eleh. Ayeuna urang kumaneh tanamkeun ayeuna sifat takabur bahwa ayeuna urang ahli ibadah. Eta teh paling ayeuna dosa anu paling gede teh sifat takabur. Bisi ayeuna tertanam dina ayeuna urang pada geus ngalaksanakeun kasaean-kasaean, geus ayeuna urang nebihan kana kamaksiatan-kamaksiatan, terus ayeuna ditanamkeun, ditancepkeun dina hate urang ku iblis ayeuna sifat ayeuna takabur, urang pada ahli ibadah, urang ayeuna dina ayeuna ahli ngajauhan maksiat. Eta teh sami-sami ayeuna urang teh dosa besar tina sifat ayeuna takabur. Jadi ayeuna tah eta tina ayeuna iblis keur nyasatkeun ka ayeuna urang sadayana sebagai manusia. Teu aya istilah keur aranjeunna mah ayeuna maranehanna putus asa nepikeun ka mana? Nepikeun ka mana tah ayeuna iblis ayeuna ngagoda ka urang dina keur kahirupan teh hatta yugorgir. Nepikakeun ayeuna dina nalika ayeuna nyawa urang dina genggerong. Didinya pinisna iblis pikeun ayeuna nyesatkeun ka urang sebagai manusia supaya ceuk manehanana urang teh kaasupna suul khotimah. Nauzubillah min dzalik. Jadi tetep ayeuna iblis salagi ayeuna manehanana sakuat tanaga kumaha berbagai cara dina ayeuna dina rek ayeuna urang keur sakarotil maot, iblis didinya ayeuna anu terakhir pikeun ngagoda ka manusa supaya maotna ulah aya dina kahusnul khotimahan. Mata kurang sok ayeuna ngadua, Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut, Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barokatan fir rizki wa taubatan qoblal maut wa rohatan atanafi wa rahmatan ingdal maut wa magfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Jitu eta ayeuna doa eta ainun sok urang dilaksanakeun rahmatan atawa rohatan. Ai rahmatan mah mudah-mudahan Gusti masihan pangasih ka abdi dina keur sakaratil maot, ai rohatan mah mudah-mudahan Gusti masihan katenangan ka abdi dina keur sakaratil maot. Nyeri sakaratil maot teh rasul eka pungkur ayeuna dina keur ayeuna naon sakaratil maot deukeun ka nangis entos naon kami we cenah ayeuna ku nyerina sakaratil maot teh tong dibikeun ayeuna ka umat kami mah sakaratil maot ayeuna nyerina sakaratil maot teh
Tak yuk, ayna orang mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dipasihan kakiatan tina ayna ngalaksanakeun ayna parentah mantena oge ayna orang dipasihan kakiatan tina nyingkahan-nyingkahan kamaksiatan ku mantena da teu aya deui iwati orang ayna ku pertolongan mantena la haula wala quwata illa billahil alil adim. Teu aya ayeuna urang kakuatan dina ngalaksanakeun ayeuna taat ka Gusti Allah. Teu aya ayeuna teu aya daya upaya ayeuna urang dina ngalaksanakeun ibadah ka mantena. Teu aya kakiatan tina nyingkahan ayeuna maksiat ka Gusti Allah iwati ku pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan naon-naon anu dikapayunkeun sing janten manfaat keur ayeuna anu sim kuring anu norwecona oge ayeuna para sadaya ibu-ibu sadayana anu ngupingkeunana syarikani fil khair sing ayeuna aya sami-sami dina kasaean. Hapunten anu kasuhun bilih ayeuna dina cariyosan-cariyosanana aya cariyosan anu teu payus kangge dicarioskeun. Mudah-mudahan sing mangfaat barokah kasadayana. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmata lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.